Iya. Asun, Ambon. Naon? Ku urang erek di modalan. Modal naon? Urang muka toko. Hah? Ambon mana? Ambon, Tasik. Oh, halo. Cewek ditransfer 100 juta. Siap. Widih, orang sukses di mana euy? Wah, ngalendek wae. Oh, sukses sukses. Mana? Eh, tandana orang sukses mah hiji. Naon? Janggot panjang. Lain orang sukses gitu mah. Naon? Tara ngurus we, tara dikerok. Era di marana itu di marana. Yo. Ambon jeung Asun geus kukurilingan sakota ngalamar gawe. Eueuh, hiji acan anu narima. Eueuh, eueuh. Datang ke toko anu. Eueuh. Datang ke toko anu eueuh lowongan. Aya hiji aya lowongan. Naon? Yang awewe. Eueuh. Uh. Iya, Bon, Asun. Tingali. Ieu teh kafe. Wah, kafe. Heeh. Kafe naon ngaranna? Hah? Kafe naon? Kafe AA. Sukses halusnya. Urang mah geus boga usaha muka kafe. Ya, Asun, Ambon. Naon? Ku urang erek di modalan. Modal naon? Urang muka toko. Hah? Hayang atuh. Cocok. Kebeneran ieu mah lah, bener lah. Bener lah. Pernah. Eh, urang mah pernah, baheula urang muka toko besi. Heeh, dinya. Oh, sarua urang ge pernah muka. Terus, ari kitu mah urang ayeuna rek nyokot heula modal lah. Heeh. Ya, tungguan aja. Suasana sih alus sukses Lain. Asun, Ambon, urang geus mawa modal. Mantap. Mantap. Iya jang Ambon. Iya jang Asun. Urang muka toko babarengan. Yalah. Dia maksudnya kumaha, Bung? Sun, Hah? ieu mah lain muka toko muka usaha lain. Naon atuh? Kita bongkar muka toko batur. Hah? Maling. Oh. Beng beng, ieu mah lain solusi sateh. Naon atuh? Solali-lali. Ah, olah-olah ala. Di Curug Cinulang anjeun ceurik balilihan muntang kana panghareupan cinta urang mugi sing papanjangan. Angin sepoi-sepoi deh. Pokokna mah indah aya di desa teh, desa. Bade itu marah. Manawi. Weh. Gening. Asun. Saha? Heeh. Ambon Sun, Ambon. Oh, Ambon. Ambon mana? Ambon, Tasik. Oh, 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 ya. Pohoan lah udah balas teh. Tasik belah mana? Oh no. Rancapaku Sun. Oh, Aki Sadili. Aki Sadili mana? Aki dirinya lain. Lain. Oh, ampun, ampun. Di mana? Di mana? Di kota. Wah, hebat atuh jadi orang sukses. Wih, gaya euy. Loh, boro-boro sukses pun. Eh, gini, eh kitu kumaha? Tuh, datang ke kota teh balik deui ke kampung. Eh, tuh geuning naha. Eta bahasana duh teu ngalarti. Pan sarua bahasa Indonesia. Heuh, pan di dieu mah orang kampung. Oh, Model tadi isuk-isuk oh. Terminal. Terminal di itu di Jakarta. Nya, Oh. Anu nanya, kapan datang? Oh, ari datang mengerti. Oh, sumping. Heeh, heeh. Eta hiji nu teu ngarti teh. Naon? Kapan? Cing kira-kira naon atuh? Iraha. Heeh, isuk-isuk di terminal tadi aya nu nanya kapan datang? Datang mengerti. Kapan naon eta teh artina? Kapan teh iraha asun? Astagfirullah, ari ampun tengah dengekeun, dengekeun atuh. Tadi isuk-isuk di terminal aya nu naros, kapan datang? Datang mengerti. Kapan naon artina? Heuh, kapan teh iraha? Ih, Ari Ambon tengah dengekeun. Kapan? Datang lah mengerti. Kapan naon artina kapan? Cek aing kita mikir. Otak. Kopea. Heuh, kapan teh artina teh iraha? Ari Ambon isuk-isuk di terminal Ambon. Datang nama apal. Kapan naon artina? Kapan aing teh geus ngomong kapan teh iraha? Asun. Isuk-isuk Ambon isuk-isuk. Naon kapan artina? Ah, nyawa. Ayo we nanya kapan iraha? Kapan iraha? Aing teh nanya. Aing teh ngajawab. Hah.